Orang ziarah baik ka kubur bandingan ge. Ziarah ka kubur teu kudu babacaan. Angsongkeun awak urang ka kuburan langsung urang depak di kuburan. Cicing di kuburan. Ulah loba omong. Geus haripan ku urang kuburan. Sugan aya batu koclak. Saminggu orang cicing di kuburan batu koclak tuh datang hulu sia nu koclak. Lain kitu zarah mah nu tadi teh Gusti abdi aya di hareupeun kuburan. Kuburan aya di hareupeun abdi supaya to abdi je bakal ngajepat sara anu ku abdi di zarahan. Nu di zarahan ieu mah min jumlati waliin min aulia Allah. Min jumlatis sholihin geus jelas tapak-tapakna tanda kasolihinanana loba nuzara abdi memeureun boro-boro batur nuzara anak kecan pugu zara Gusti keun bae teh mah urusan nuzara rahmalah sapira nuzara nu jelas mah diri abdi jeung Gusti hampura abdi isuk pageto abdi bakal ngejepak kos kieu teu kudu babacaan. Kudu babacaan geus bae inget-inget ke akhirat tudzakirul akhirah. Nomor kedua aja Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ieu mah ngalanjutkeun ayat anu kamari. Nomor kahiji ceuk kamari wa indahu mafatihul gaib di Gusti kunci-kunci gaib ilmu gaib eueuh nu boga jeung eueuh nu nyaho kecuali nu maha gaib Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji nomor kedua wa huwal ladzi yatawaffakum bil-lail Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting dikaluarkeun ruh tamyiz haju dihudangkeun deui ku Gusti Allah summa yab'atsukum fi ti beurang dihudangkeun urang digawe wa ya'lamu ma jarahtum Allah nyahueun kana naon nu ku urang dipigang hirup urang sare hudang gawe sare hudang gare sare hudang gawe kitu bae datang ka ira liyuqbo ajalum musamma datang ka aja kabeh geus aya dokumena ajal-ajal urang dek dipiheulaan ku gering heula deukeun teu dek diberes sugih atawa susah geus ngabogaan dokumen ajal kabehan ngan eueuh nu nyaho satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung berarti can datang ajal urang sakitu bae ke di mana-mana geus eueuh rizki urang seep ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakeun ajal. Sare ti peuting, udang ti beurang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui dijamin moal we geus. Nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si embak bloon teh mah aki-aki teh nyaho ka kuburan teh mah si aki-aki nurug cupu teh mah budak teh pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae teu pantas geus deukeut jasa ka ajal nyana gesok ngomong babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang nyana geus ngomong kos kitu tah kos kitu nama sadar tapi nyana teu sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh mah boloon ka aki-aki atuh ge mah si aki-aki make HP mah boga opat keneh tolong aki-aki ya Allah make SMS-an keneh
aing garetek gadegena ge aya aki-aki SMS getek ya. Masya Allah karim nungguan ajal liyuqdo ajalum musamma. Paeh ketika datang ajal. Paeh. Khurujur ruh anil badan. Ruhul hayat keluar ti awak. Paeh. Apa geus anda datang kadinya? Hehe. Summa ilaihi marji'ukum jaga. Beres kiamat. Bakal dihijikeun ka Gusti Allah. Geus hiji di mahsyar teh dek dinaonkeun summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabejakeun hiji-hijina pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, sararieu biasa. Sing hade, asa sing hade jasa. Duh, cenah kiai. Asana kula mah keur ngora loba jasa dosa asana moal dihampura. Hehehe, blonta nu kos kitu tah blonta. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu, Buddha, Hindu. Pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur. Sangkirang loba dosa apan pangeranna maha Ghafur. Ghafur teh hartina wazan paulun. Cek tukang ngaji mah segap mubalaghah maha hampura. Sangat ngahampura. Sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing pan aing pangeran. Tenang. Tenang. Aduh cenah baheula ngadu koprok ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok bandar koprok dihampura. Aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae si blon meureun. Tobat asal tobat ka Gusti. Nu mentek nu bahaya mah mutuskeun rahmat eta tah. Ulah ngalamun bae di imah duh dosa aing mah gede jasa ya terutama maling lah sana aing mah dihampura dek maling deui bae. Eta belum dah jelema. Inna rahmati wasi'at kulla syai'. Inna rahmati sawaqat. Rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara. Rahmat kaula geus teu heula. Urang mah boga pangeran teh Maha Ghafur. Asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang mabok baheula, pernah zina baheula, naudzubillah min zalik. Bogo judi mah di mana aya topeng, lenong di dinya urang main koprok. Di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana. Nah, kuari barang ngaji teh pagawean aing kumaha yang ke di akhirat. Asana aing diputer-puterkeun ku baheula. Nah, tobat ka Gusti Allah. Ketika orang tobat astagfirullahalazim Gusti, ampura dosa abdi baheula. Hiji, abdi sok main koprok, main dadu, main rolet. Aduh, ampura deres mun menang melehan bae Gusti. Saya teh tobat. Cak Gusti Allah. Ari Pak Abdi nyahoun hamba kaula anallahu robban. Bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah, nyana keur menta hampura ka Allah. Aing teh ya cak Gusti Allah. Berarti nyahoun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh ya Maha Ghafur. Geus, hei hamba kaula. Kaula ngahampura ka anjeun. Geus dosa anjeun koprok dadu, rolet, judi deung sajabana dihampura ku aing. Beres. Sorga. Ya Allah, aya lenong main deui. Aduh, cek Gusti kabar bisa geus tobat ka aing main deui bae blon teh budak. Blon budak menang. Minggu malam Minggu judi, malam Senin tobat deui ka Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Gusti. Oh, nyahoeun nyana. Boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura, wari sia keur menta hampura ka dihampura ku ari. Geus,
salamet malam kemis judi deui. Aduh, cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui. Tetep aing memang tugas nulisan bae. Nulisan bae nya nama tuh. Tetep bae 10 kali maksiat 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah. 100 kali maksiat 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah. Beda jeung ka urang boga salah kaki jahit minta hampura dihampura kowe ulah deui nya. 2 kali nyeun siap kabarieun salah kuari salah deui bae hampura deui kudu hampura. Geus awas tah nista maja tinggal hiji deui sia. Awas ya geus maja sia ieu kadituna tinggal ke mana ya tetas maja. Aduh barang geus nyieun salah deui ka 3 kali gas endit sia angkat kaki sia di imah aing boro-boro ka batur ka anak ke indit sia di imah aing tak ada ampun bagimu. Wah haram gas aing teh hayang ngadenge jeung teh neuleus sia gurat batu datang ka detik ya endit sia eueuh hampura urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu sebab kunaon suka Allah mah lain. Urang geus bobolokot, ku mabok, ku zina, baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah. Oh, sabelah maneh 2 mah gede, sabelah mah diasupkeun ka dieu teu gajahoan. Isuk aya kaberan kencak kabeh nyokotna. Teu bisa dipake. Ya Allah tobat ka Gusti tobat dihampura. Jadi urang boga pangeranana Ghafurur. Alhamdulillahirabbil. Asal tobatna beneran, taubatan nasuha, tubu ilallahi taubatan nasuha. Maka syarat hiji nadam kaduhu. Nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna. Nomor katilu azam alla yauda. Ngazam moal balik deui. Salah lamun teh kitu disebut tobat sambal. Suha mal deui. Ayo, lada jasa. Isukan aya jengkol ngora, sikat deui. Tobat sambal ngaranna. Kos awewe ngalahirkeun ngomong deui. Anu ngomong deui ge biasa. Menang 40 pe huhahe melendung deui. Tobat sambal pas gitu kan. Aduh, Masya Allah. Dihitung-hitung deh, geus 14 sana. Eleh, kotok ngileung-leung. Tuh masalah sih. Katerusanana ieu. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu 'alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah kuncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah anu ngahudangkeun Gusti Allah nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jamual aya nu mantak wa huwa Gusti Allah teh al-qahir anu ngalindih anu maha kuat anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba ulah macam-macam Allah nu ngaayakeun ti eueuh apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah moal aya menang eueuhkeun Gusti Allah apa aya hiji perkara lain dieueuhkeun ku Gusti Allah moal aya nu ngayakeun barang nu aya langit katut eusina bumi katut eusina Gusti Allah nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya nah Gusti Allah al-qahir fauqa ibadi sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi anu ngahirupkeun Gusti Allah numehkeun Gusti Allah
nyehatkeun Gusti Allah, ngageringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nyusahkeun Gusti Allah, makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah. Kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah. Wa huwal qahiru fawqa ibad. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun, dokter lagi modal. Ulah waka kabatur sia dokter sia bae heulanan, leglegan Gusti obat, ca modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti ulah dikira urang berobat ke dokter, namun urang itibat nang dokter kudu maca 2 kalimat syahadat sing hade nu nyugikeun cenah bos urang, bos lagi kadang-kadang susah deui teu saeutik nu kamari ieu sugih ku ari susah embungeun jana susah cak Gusti Allah susah sia susah bae. Gabari di zaman gusuran di tahun 72 mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke Pasar Kemis, tanah teangan saukur 75 rupiah, murah jasa jelema ngajara rual meuli simking meuli ponik sepeda teh wah luar biasa tahun sakitu teh kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran atuh kula mah makena henteu ponik henteu simking makena mobil mau sapena nu gede teh wae. Nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sapeda, moal mawa sapeda aing geus. Eta, wah kabelah dieuna, wah mari motor. Belah dieuna makin naik harga tanah, meuli mobil. Oi, belah dieuna pisan. Di tahun 80 ka dieu, wah eta luar biasa jelema ngajualan tanah. Meuli angkot aya nu 30 aya nu 20 hirup keneh nu kamari boga angkot 40 kuari teu boga sapeda aja moal dibejakeun jelema ge aya kuari di dieu tadi ge sasalaman jeung kula iya aya ya Allah lalakon harta si gade daekeun jeung hayangeun nya teh eta teh kada teu wah susah sia kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal aya 2 Bupati Muhdi, wawasan kahareupna luar biasa sehingga tanunyeun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal, eta hasil pamuhdi kula keur sakola SD. Begitu datang gubernur Jakarta dicacat ku gubernur. Cak gubernur teh Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek. Ini paling 10 tahun. Kita berwawasan harus 50 tahun ke depan. 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cak Leli buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sekarang. Ali Sadikin. Oh, ulah naik yang siapa? Ali Sadikin. Wawasanna luas, oh benar. Tapi di alam, sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategis. Nah, di daerah Gondrong, Cipondoh asup kadinya, di Pasar Kemis, Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula inget bae istimewa. Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi. Sugih Pak Muhdi teh, eureun. Jadi bupatina pelepas teu kudu dicaritakeun ku ari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun ku kula dicaritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita. Nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dia waktu aya anu nipu di Pasar Kemis ngerekrut jamaah haji Tony ngarana tuh bener nyana katipu berarti loba ngajakan abah kula terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala teu lah cak abah teh moal kadinya lain dirarasaan sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujur. Ka abah kula jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh
Di sampingnya jadi ketua DPR mau dibejakeun ngaranna sebab bari geus tarusah. Aya incuna ku nu ngaji ka dieu. Seuri bae nya bener bener. Nya salaman tadi ge salaman aya incu si eta. Naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot. Keur carita harta sugih jasa. Pat susah jasa kuari. Nang saha eta nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Soeharto 32 tahun ngajabat. Luar biasa. Hartaku jadi korup. Wah, luar biasa. Nu ngadaharna lainnya rugi amat. Mana hese beleke hasil korupsinya di sidang tetap dihareupeun Allah di Rabbul Jalil. Nu ngadahar nu ngalebok lainnya rugi teu. Otak pikir tah. Nyana nu di sidang anak nu ngeuna anak lagi bakal di sidang deui bae sarua bae namun perjalananna teu beres rugi amat jang pemikiran urang jijah heuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa nang saha eta Allah nu ngakitukeun wa huwal qahiru fauqa ibadi lenser Soeharto jambungeun lenser nang Allah lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah cek Gusti Allah sia digalawan aing buang kawarah amat disunamikeun sia ku aing di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad demo di unggal negara teu dilingseuh ku negara ku pimpinan negara masing-masing dek kaluar ti Indonesia teu meunang di berbagai negara dek demo teu bisa tinggal ngadoa ka Gusti Allah Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri bae tapi apa daya ieu Gusti abdi mah nyanggakeun ka Gusti dibere angin badai Amerika wah luar biasa parem kerugianna $590 triliun ji ulah dikira macam-macam kuari teu loba omong Muhammadan teu loba omong gua teu neko-neko lawan sia Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad caci ku sia maki ku sia aing mah moal robah iman ka Gusti Allah geus diserahkeun ka Gusti Allah unggal penting nyanggakeun ka Gusti meureun lain orang Indonesia bae di Irak di Iran di berbagai negara Gusti janggakeun ka Gusti teu puguh teu karuh badai di Amerika ndek kumaha deui lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibad di batak sing hade ieu di Indonesia ge ieu kuari pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim dele tungtung nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah titipan aing sia nu aing hartana ge nu aing ngan ku aing keur dicoba sia dibere teu daek sia ngazakat awas sia cak Gusti Allah aing teh wa huwal qahiru fauqa moal kebal deui disetrukeun sia ku aing bener bae menyon nu menyon ka katuhu nu menyon ka kenca nu lempangna ingkleuk-ingkleukan janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat rasakeun sia Allah ma wa huwal qahiru fauqa ibadi wali Allah ma asal geus teu daya teu upaya geus gado ajang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadeg ngalawan kumaha tuh dek ngalawan kumaha aja bejana asal ngalawan rantai jeung teu puguh pamimpin namun puguh pamimpin mah siap sadajan di rantai ge pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil doa bae ka Gusti ngadoana ngan teu meunang menta azab teu meunang ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti janu Gusti tunjukkeun gubernur tunjukkeun bupati tunjukkeun camat tunjukkeun Gusti lurah nu mantap aya bae ta lurah teh anu kamari bang kawarah per poe ieu jadi bener loba eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik penting nang Gusti Allah beurang nang Gusti Allah hujan nang Gusti Allah panas nang Gusti Allah urang hirup nang Gusti Allah isu pageto paeh nang Gusti Allah aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung irodat Gusti Allah moal aya wa huwal qahiru fauqa
dilawan Gusti Allah. Mantak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero, boga naon atuh urang. Kasep dijadikeun kabangan. Goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ka aing dipake bobogohan jeung Gerang Karawang. Boloon sia. Dibopengkeun sia ku aing sia. Bopeng. Wal qahiru fauqa ibadi. Dibere geulis lain pake sujud ka Gusti Allah. Endahan pakai di layar kaca, di layar perak, layar emas. Boloon ta budak dileukeun ku aing sia moal kebal deui keriput ngedadak. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi. Contoh nu sugih jadi susah, lain setik. Nu gagah jadi lemah, lain setik. Nang saha nang Gusti Allah. Nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah. Kitu kene nu susah jadi sugih, nu lemah jadi kuat, anu rakyat jadi pejabat ngabuadag ku ari mah nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Itu daya teu upaya urang mah. Aya nang ngayakeun Gusti Allah. Hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah. Nang Gusti Allah moal aya hiji perkara lain nang ngeukeun Gusti Allah moal aya. Atuh berarti aya jeung nang Gusti Allah, hirup jeung paeh nang Gusti Allah. Iya lawan ta. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Asupkeun ka jero hate urang, pelakeun tanamkeun Gusti. Atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmatin nu Gusti. Waya dicokot bae engke bahkan rabun-rabun. Ceuli nu pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya toma ditorekeun ku Gusti nanaonan. Contoh tatangga abdi geus teu deuleu geus teu ngadenge dicabut ku Gusti meureun isu pageto mah abdi Gusti nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Ieu irung bisa pake hirup udara ge nu Gusti anu ku urang dihisep ka jero kaluar ka jero oksigen alam ti Gusti sing hade teh ketika ku urang dihirup aya dirinya teh nur ilahi jadi makrifat. Ketika kurang dihirup kadinya aya tatapi panyakiteun jadi darah tinggi. Dihirup kurang jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya urang manang Gusti. Wa huwal qahiru fauqa ibadi sing hade. Dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker. Iya tuh guys kok gitu bae tuh ti Gusti Allah sakadar suat sareat mah. Horeganan lamun geus cak Gusti kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat. Tetep kudu bersyariat. Aing mah diuk bae dahar teh dahar ge ku bagus. Geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun keyakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan keyakinan mah bisa payah kalaparan sia. Ulah tetep bae. Sapoe geus nu mere dahar meng nginum ji aing jadi kos kieu ya. Geus jadi kunang-kunang poa payah geus kurang keyakinan sebab naon? Sia keyakinan ka Allah na melalui naon? Coba heula. Mentak tama kudu ditungtun ku guru toriko untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan? Ji keyakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cak-cak. Teu kudu hese, Imam Syafi'i mah dina hikam nya nama nyonton make cak-cak urusan rizki teh. Kumaha cak-cak cicing bae iber henteu ka mana henteu nu datang dahareunana ka nyana. Atuh nanaonan tareungit datang ka nyana. Coba jeun panyakit eta reungit. Nyanana cicing bae cak kunaon tuh reungit ka dinya. Caplok. Paneta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga keyakinan model cak-cak meunang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cak-cak. Manuk onam cek sehato ilah, manuk onam nyana aya hibran ti sayangna. Merendah keneh.
sanajan nyana teh berangkat himason tagduh himason taruh bitonan nyana inditi sayangna keleh beteng sore datang ye gendut betengna teu pernah kadenge manuk boga pabrik teu pernah kadenge manuk boga perusahaan sugan supermarket Indomaret dan lain sebagainya tapi nyana indit ti imana berhiber sore anakna kaparaban nyanana gendut ngan eta make usaha kene nu leuwih hebat cak nyana mah asal keluar bae tah diparatok meh huluna cak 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 kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar meh bloon jak teu kupu-kupu deuk naon tuh kadinya ya nang saha eta ngatur nang Gusti Allah wa huwal qahiru fawqa ibadihi gua rendut eta cak-cak pohara jasa lempang teu daun teu dahar nu daratangna atuh berarti urang mah ieu blon eleh ku manuk eleh ku cak-cak make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi eleh ku cak-cak eta cakna cak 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 kadengena doang kurang padahal mah Allah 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 jika kadengena kurang cak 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 lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cak-cak sebab nyana teh muji Allah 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 urang lamun keur hees kieu aya cak-cak aju urang dibere kaberenehan Allah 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 sial nyinggung aing sial sia Allah Allahan aing kerek bloon sial bisa dipaehan ku urang cak-cak tak eta kitu teh eleh ku cak-cak urang waduh si Atoilah mah geus pohar jasa hese urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh si Atoilah hese tah dibere contoh ku Syekh Atoilah teh datang henteu sia kayakinan sia kadinya datang ka manuk maka ikhtiar kene ngan sakikituna datang ka cak-cak geus ikhtiar sama sekali urang datang ke mana kudu aya nu nuntun mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin ye bener ya naik dilaksanakeun supaya datang ka anu yakin sageus datang ka anu yakin dibere deui hak jadi hakul yakin geus datang ka hakikat didinya nikmat hirup bus datang ka dinya lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fawqa ibadi Gusti Allah mah nu maha ngalindih nu maha gagah saluhureun manusia saluhureun hamba di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadzah Gusti Allah ngutuskeun urang kabehan ka malaikat hafadzah malaikat hafadzah teh malaikatun tusi amalakum malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang likuli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun wa malakun an shimalihi kedua malaikat dikencalin sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di bibir katuh urang ditungtung bibir kenca urang cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero nu jelas aya dua malaikat yakinkeun deuk di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji dikencan nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amilah hasanatan katabaha sahibul yamin di mana orang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhun urang salat urang puasa urang zakat urang ngaji urang sedekah anu kanyahoan amal urang mah kanyahoan kabeh ku malaikat moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di qalbu urang malaikat ge teu nyahoeun pokona mancak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum pagawean berarti pagawean dohir dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang engke bakal timbang catatan amal urangna ngedog di dinya di mana-mana beramal goreng wa idza amila sayatan qala sahibul yamin li sahibis shimal
di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan cek malaikat luka tuhu bebe jaka malaikat anu kenca yusber ulah waka dicatet geulana ulah waka cek malaikat tu kenca pannyana ieu geus maksiat heula la'allahu yatubu minha sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhirat masya Allah wakarajas ketika beramal bagus langsung catet tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan yusbir ulah ka catet ulah ka cak nu kencepat ieu geus beramal goreng nya heula lalahu ya tubuh boting tobat ke abeh ulah aya catetanana oh geus tunggu aya Ki Haji ngebonceng Simba cak anu katuh ulah ka catet ulah ka sabar heula sabar oh tobat beres balik Ki Haji seserian mantap jasa terus sabar apa ya sampai sapeting nyana teh masih seserian kan we kakarak cak nu kencak mah ya catet atuh geus situ mah catet tapi lamun berangnya ngabonceng Simba ngabonceng Lampung putih gede adat penting natasi sa Gusti duh renganan eta lain mah rom Gusti haram nyana nyekelan kacangkeng abdi aju ku abdi direm susuna karasa katonggong aduh eta jahenya gede cenjekna susuna sotobat Gusti ka Gusti moal deui tuh teh dicatet kumaha teh cenah cak nu kenca teh geus tobat geus boleh catet lamun datang ka isuk deui nyana teh tak datang ka perlakuan nyana datang ka ngalakukeun can tobat ya catat masya Allah mantap sing ade dua malaikat na ieu lah wa yursilu alaikum hafazah dua malaikat jadi akhirat buku urang aya dua hiji nu belah katuh nu hiji belah kanca dihijikeun dibuka satu persatu tet salembar demi lembar salembar demi lembar salembar demi lembar tenden di mizan timbangan nu kenca tenden di mizan engke mizan nu katuh nu ieu mizan nu kenca nu ieu beratan buku nu mana urang aya di tengah-tengah di dieu sedengkeun timbanganana segede dunia nu deuk ditembangna segede Haji Asep leutik jasa cek urang atuh tah teu kudu gede-gede naon eta deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah buku ditimbang amal teh katuhu jeung kenca cek urang dihadapkeun ka dieu urang geus bareng-bareng ka mana ye aduh puyang urang makading ditonton ku manusia kabeh Haji Asep maju timbang teh cak Ki Haji aing kumaha ieu lalakon konteng masih kena oyak-oyagan tah jelema ge mah nuluku nu kicep-kicep ngenca aduh cek malaikat ji ngenca ieu aya amal naon emang kita coba dua amal naon itu numpang dahsat-dahsatna aduh ieu sok ngaboncengan Simba SMS-an teu katobatan eta bahaya sih ada dan lain-lain duh masyaallah inggis jasa wa yursilu alaikum hafadhah hatta idza jaa ahadakumul maut di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh salila hirup urang terus bae diapingku dua malaikat nu mantak minimal urang teh izin ka malaikat ketika urang asup ka WC malaikat teh cicing di lawang WC eta teh neulekeun urang nya teh nu mantak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neulekeun cek malaikat heuh Ki Haji cek malaikat
komo lamun awewe mah dideleukeun ih aya naonan eta kan malaikat teu boga nama lain awewe lain lalaki jadi dileuweung gitu ih aya kacangan Nih urang isina suka dinya sih ada mentak diuk ulah kena komo datang make naon karangaranna tilam. Nah hirup urang dititipan dua malaikat ieu malaikat raqib nu ieu ngaranna malaikat atid ta eta teh datang ka maut hatta idza jaa sehingga di mana datang ahadakum da kasalasiji aranjeun kabe al mautu pae tawafat rusuluna mautkeun ka eta ahad yakni ka urang rusuluna utusan kaula nu agung cak Gusti Allah saha malaikat nu sejen deui eta mah al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah malaikat anu diwakilkeun ku Gusti Allah jang nyebutan roh-roh manusia bahasana rusuluna jamatina rasulun rusul numadak al malaikatul muwakkalun malaikat nu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan berarti loba malaikat eta nu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil hiji nyana tah ngan anak buahna wah geus teu kahitung layu sudah moal ka itu mantak dijamakeun rusuluna geus aya utusan anak pemimpin hiji malaikat Israil hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusia dunia teh segede piring segede eblek jadi manehanana neulekeun sapoena 2 kali isuk-isuk jeung sore-sore dideleukeun ku malaikat Israil neuleuk ka lauhil mahfuz neuleuk deui ka eblekna atau ka dunya ka sore-sore neuleuk deui ka isuk-isuk neuleuk deui nu mantak dideleukeun lantaran cek mujahid ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti cek ieu mujahid ti Kangjeng Nabi dijadikeun bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teh beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piringnya tanawalu minha hina izin manehanana bisa nyomotan langsung lantaran segedena piring atuh deka mana sia dicomot atus piring atuh segede piring geus deka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut kitu percis sakumaha ngahareupan piring bae ya Allah ya Rabbi dunia kulluha baina rukbatai malakil maut dunia sakabehna kaluhur 7 lapis langit kahandap 7 lapis bumi ieu teh baina rukbatai malakil maut aya dina dengkul malakal maut leutik ajumanehanana ieu nele sapoe sapeting teh 2 kali neleukeun anu ragragti mustawan sidratil muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu didinya daunna teh aya ngaranan manusia hiji-hijina dideleukeun ku malakal maut asal geus geus kuil saya nya Jepri geus kikituan tabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang tangkal sidratil muntaha nu teu kadeuleuh tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta ku gede-gedena tangkal sidratil muntaha ku malakal maut teh dideleukeun eta asal geus daunna nah dideleuh ka jelemana sia 40 poe geus mayit tah sebab geus kitu tinggal ragag asal ragag ngek
jadi kuil-kuilan heula mentek Syekh Abdul Qadir waktu ke Muriang teh waktu ke Muriang geus daratang kabeh careurik cek Tuhan Syekh Abdul Qadir leuleuh ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah ngarannyana masih manteng keneh encan kitu encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah ngaplek encan ngaplek. Jadi masih ajeg kene cek Tuhan Syekh Abdul Qadir ulah ceurik kabeh wahai para pamajikan, wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu moal kapae gering nu ieu mah. Sebab tu deuleuh masih kene can ngaplek ka hiji. Nomor kadua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih kene aya di tonggong abah. Dibere tah. Pak Haji ge engke datang ka ieu mah kitu bae. Lamun muriak malah kapae abah mah. Kadeule di Sidratil Muntaha tuh teger keneh. Prak isukna modal. Ya nyahoan antak Ki Haji. Ieu urang carita paeh mah masyaallah. Tah madak 40 poe ngaplek geus mait ngaranna. Urang ngobrol jatuh muriang deui segala rupa masyaallah geus geumor jeung mait. Eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh, bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maot. Sering bae geus kajian ku kumaha ge kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan aya nu kitu aya anu kieu babagi bae tah geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah asal geus 40 poe ragag tak langsung Israil asupkeun ka kantong set eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui kantong ruh. Ya Allah ya Rabbi endek lumpat ka mana tuh urang boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahir fauqa nang ngadenge malaikatna bae kos kitu mentak ulah sok bloon deui urang hirup ya Allah ya Rabb tah eta malakal maut Israil jeung para penggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna wa hum la yufarritun moal lalawara moal sembrono sehingga kasalahan moal aya nu paeh kasalahan moal aya cak ieu nu ieu muriang nu ieu cager bugeul lantaran di ditu dan nu ieu tak cak urang salah tamalakal maut tah digireun imah nu geus geuringna ieu tahu urang mah bisa kos kitu tah entah malah kalau mata itu gering bae can gaplek lah di itu tenang bae ngaplek kakara ayo sehat tidak sehat geus gaplek cak malah kalau deka mana sih hidih jeung kabar sagala geus ngaplek blow on sia eta urang geus ngaplek itu mantap sih hade masyaallah nu kasalahan nu sembrono wa hum la yufarritun yana yuqassiruna fiha bima yumarun moal aya lalawara naon nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat moal aya bahaya tuh emangna polisi di urang hakim di urang jaksa di urang can waktuna ge hei ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok teu teu kitu nya nama la yusuna ma amarallah geus kitu kumaha tah sumaruddu ilallah dibalikeun ka Gusti Allah Allah teh maulahum haqqi pengurus Gusti pemilik anu lurus anu bener pengurus anu sabener-benerna dek dinaonkeun ieu liujazihim dek dibalas kuari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tama ke urang bebalik ke pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah sakumaha nu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang ka ditu deui ka Gusti Allah tinggal kumaha babawaanana jadi di awak urang teh aya dua nomor kahiji jasad nomor kadua ruh dua ta eta teh ngasukeun roh kana jasad diserahkeun ka Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya wa huwal qahiru fauqa ibadi ai jasad makasih kandel supliun bangsa handap
zulmaniun, bangsa poek, bangsa zolim awak urang. Afanun, bangsa bacin bau awak urang. Airuh mah latifun nazifun kohirun, lelembutan lembut, bangsa bangsa uluyun, bangsa luhur ruhmah. Nazifun tohirun rahmaniyun rabbaniyun irah urang. Jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda. Sebab non, sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat. Ini mentak di ilmu toriko engke bakalna digambar awak urang teh lain sazikir-zikirna. Digambar aya lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina. Dek dibersihkeun ruh teh. Sebab urang mimiti ibadah teh make ibadah zahir fikih ngaranna. Kemudian urang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ieu ruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat apa doh mah hancam hanya nulisan-nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana. Ibadah pagawean zahir ketika geus pagawean qalbu jeung roh malaikat hafadoh ge geus teu nyahoeun hanya Gusti Allah. Nu mantap ketika ditimbang berat kakatuhu padahal amalna teu sabaraha malaikat ge protes Gusti jabukuna ieu sakikieuna kok bagus amat hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung tiap diuk tiap rek sare ngedeng dan lain sebagainya siamat teu nyaho cek Gusti Allah. Ruhnya na ancul-anculan ka aing. Nu matak ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah. Geus teu make awak deui. Awak pasabira teh mah lalagaan doang. Ngahareupan dahareun jang awak. Ngahareupan inuman jang awak. Ngahareupan si embak jang nu handap. Kitu bae teh mah hirup mah. Kitu bae. Tapi ketika ngahareupan bacaan Al-Qur'anul Karim golbu ruh, ketika maca sholawat golbu ruh, ketika istighfar golbu ruh, ketika urang ngaji kos kieu ruh urang ieu teh keur mikir roh urang teh set roh urang narima kana keaslian bener cak roh teh kos kitu sadar hati urang dipadu jeung roh sebab di jerona aya sir. Nah tidinya teh bener cak roh teh kos kitu sadar benar yes, sadar kesalahan di jero majelis luar biasa tobat bener tobatan cak roh teh atuh ulah cilaka kabehan urang teh di akhirat. Oh nya geus tobatan we urang ibadah bae geus ka Gusti Allah ketika urang teh ngahiji tak qalbu jeung roh teh kitu kaayaanan. Tah di dunia mah jasa kedeung geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta. Urayan Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu kaluar bae ti majelis taklim. Mio di start tang aya bae jahe. Tadi ke mana? Kasih kupa jadian nanti gue lagi endek. Emang neng jeung sa? Tadi naik angkot. Ye, Mbah jeung sa sorangan. Iku lah milu bae. Oke deh. Teh eta roh mata dendam roh. Tolol, goblok, cilaka sia. Cak roh, cak nafsu ya cak nafsu. Terus. Bangunna putih ya ieu mah. Cak nafsu tah hawa nafsu, cak roh ulah cilaka ieu cilaka. Roh mah pancet tadi gen nazifun, latifun, nazifun, tahirun, rabbaniyun roh. Pedang langsung ti Gusti Allah. Pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya di alpaisana 2000 tahun sebelumnya dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Ku ari tinggal diasup-asupkeun bae. Tata cakro teh aduh cilaka ieu asana balik ka Gusti Allah. Cilaka ieu balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa yeuh. Da tepe cakawana sudah laroh ieu putih tanya. Di lalaunan kan kurang emang Mbak di mana cicinya? Di situ di Cikupa, dekat Citra. Ya emang sebelahnya. Pabuaran situ.
Udah lama Mbak deh, lama udah pindah-pindah dulu pabrik ono, baru sekarang pabrik itu ya. Lampungnya di mana Mbak? Saya Lampungnya di Krui. Jauh, iya jauh. Makanya segen pulang. Sekira itu udah pernah kawin, udah suami saya nggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri nggak? Punya sih. Atau punya juga nggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan 2. Masya Allah, mantap biasa, mantap biasa. Aduh, guys, luar biasa, muringkak bulu ujianannya. Aduh. Ya Allah, ada nomor HP-nya nggak? Kata terus, adlon. Cakrote, aduh, haji, cakram terus. Asana hesen yang anu putih kos kieu. Hese, eta mah adapun ka ditu na mah atuh aing geus terus rumah tangga mah henteu atuh. Tah tuh babari teh mah. Tah ngaranna milik geus dihareupeun teh mah. Masyaallah. Tah eta kos kitu tah. Keur di jero majelis. Iya. Waduh geus tobat, aing geus tobat. Keluar ti lawang majelis. Deui tak tobat. Masyaallah. Nah, awak kurang teh 2, roh hiji, jasad hiji. Nu mantak ke di akhirat roh teh ieu teh nyarekanan awak. Goblok cak awak teh aing mah pan bagus diciptakeun tungtung mah ka neraka jeung aing-aingna. Roh kan ka bawa ka neraka. Sial jasad cak roh teh. Ye, atuh cak awak teh sia teh kunaon daek bae lain hayu ka aing teh. Ye, pan aing mah bangsa robani, sia mah bangsana bangsa jismani. Sia mah pan sakifun, berat supliun bangsa handap zulmaniun. Tah, ieu teh pan ku aing jijieun alat sia teh. Aing teh teu bisa daya sebab aing melatih, bisana aing kanyahoan aya di awak sia. Pan sia ngaji ka Cilongo. Pan harita ku aing tah eta nu bener mah ulang ngridit urang tah eta nu akur mah. Pan atuh sia kaluar di majelis aju ngridit deui. Atuh sia teh ngabejaan ribut cenah. Di hareupeun neraka ribut. Cak malaikat ulah ribut sia. Saruana. Eta mah percis bae aya jelema buta ngan bisa lempang, aya jelema neuleuh ngan teu bisa lempang. Kemudian datang eta anu bisa neuleuh ngan gempor teu bisa lempang, ngobrol nyana tuh di hareupeun imah Pak Haji buah bola de jasa. Buah-buah cak nu buta sia bisa neuleuh aing mah teu bisa apaan. Badai kumaha ge buah tuh aing moal bisa maling. Aing teu bisa, aing bisa neuleuh doang teu boga suku. Kumaha nyokotna tuh. Neuleuh bae aing sarua bisa lempang. Aing mah bisa lempang ngan teu neuleuh. Aing mah bisa neuleuh ngan teu bisa lempang. Barengan yuk bebarengan aing punggu ku sia. Ayo dipunggu. Nu gempor ku nu buta. Nu buta ada dampak deui kebeneran. Ayo, lempang cekelah. Ngarang nage buta ngaler ngidul dah geus datang ieu ka tanggal buah dialaan ku nya tak geus balik tah eta nu bakal disiksa apakah nu beuntak apa nu buta. Ribut ke nu buta teh eta jeung nu gempor di hareupeun neraka ribut. Je Gusti abdi mah pan lamun kita dibawa ku nu buta mah abdi geuleuh tinggal deuleu pan gempor. Cak nu buta tolol sia beureun. Aing bisa lempang ya aing ku sia teh dituduh-tuduh mah pasti dipunggu di aing goblok beureunanan sia. Ribut cak malaikat ulah ribut kabehan berjamaah ka neraka. Ieu ge sarua awak urang jeung roh tah dibandingkeun model kos kitu. Geus bae kabehan bae roh jeung awak urang ka neraka. Ngemantak mumpung orang diberi kesempatan ku Gusti Allah ja ieu teh bakal nasummaruddu ilallahi maulahumul haqq. Bakal dibalikan seluruh makhluk ka Gusti Allah sebagai pengurus anu sabener-benerna. Ala eling lahul hukmu. Hukum ngan nu Gusti Allah doang engke saat eta.
Mana hakim nu baheula di dunia sok ngahukuman ka dieu sia hakim geus ceurik bae teh. Jaksa mana jaksa? Pengacara ada sia nu baheula di dunia dibere kekuasaan hukum. Hakim teh, jaksa teh, pengacara teh, termasuk polisi nu sok bawaanana, termasuk pemerintah anu ngabsahkeun jeung ngawenangkeunana, dipanggil ku Gusti Allah raja limanil mulkul yaum. Mana raja nu baheula ku tutang ketek yang di dunia? Ha, anal malik cek Gusti Allah. Ai raja kuari. Ayo siap. Sabaraha tahun sia ngarajaan di Indonesia? Hah? Nyaon teu aya sabaraha fakir miskin? Aya sabaraha anu yatim piatu? Aya sabaraha rangda? Tah nu rangda mah abdi nyaho. Tolol sia, goblok sia. Raja ditanya, "Sia nyaho rangda?" "Nyaho rangda mah cenah." Tapi nu geulis doang, blon teh coba eta. Lurah ka mah tuh. Nih dipanggil sumaruddu ilallahi maulal haqqi. Ada cak Gusti Allah. Eli, awas, ingat Allahul hukmu. Hiji nu boga hukum Gusti Allah. Dekumaha engke urang peta urang. Sebab kekuasaan geus di aya Gusti Allah deui soal hukum di Gusti Allah. Neraka make ngalentab-lentab ngabuncal-buncal cai luar biasa ngagolak teh jangan ngagolakeun jelema-jelema anu maksiat. Jang ngulub jelema anu munkarat nu maksiat. Jang disate jelema-jelema anu kuari teu pararugu geus disadiakeun sateunana. Geus disadiakeun cai ngabuncal-buncal ngagolak ribuan tahun. Numun dikaluarkeun ku ari seuneu sagede jarum bae ge urang modar kabehan. Engke mah dikulub kadinya krebek kuari dasi ambai-ambayan. Kuari sapatu herang, mobil bisa gemilau anu luar biasa. Istana sakitu megahna salin ganti awewe ti mimiti nu putih datang anu hideu bos. Engke sia rasakeun alalahul hukmu Gusti Allah nu boga hukum. Moal bisa ngadalil ngahujah aya kitaban di dinya dua malaikat hafadoh nu nulis. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ucapan jeung pagawean aya nu nulis malaikat raqib jeung atid. Geus urang mah tinggal sadar. Wa huwa asraul Sibin Gusti Allah nu panggancang-gancang nanga hisab. Gas moal bisa ojah urang kukumaha ge. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa tobat ku Gusti Allah. Boh pamimpin urang pamarentah nu sarugihna nu daragang, petanina nu ngaulan-ulinkeun pertanian, kiai-kiaina santri-santrina pedagangna kumna mudah-mudahan urang kabehan bisa tararobat ka Gusti Allah jeung mudah-mudahan pasti Gusti Allah narima kana tobat urang sehingga urang di akhirat salamet meunang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qul wallahu a'lam. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Buraidah riwayatkeun ingsun saking Ki Buraidah Ibnul Hasib al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu mugannilar bin sallallahu ta'ala alaihi mahaluhur ya Allah anhu saking Buraidah. Kala hale ngucap ya Buraidah ing laban gola Rasulullah ngucap sabakang yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lafal kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha. Ana ingsun iku nyegah ingsun ing sira kabeh saking ziarah ing kubur. Ulah sok ziarah kubur mentak dipake ku Amin Rais. Dipakai deui ku kitu PKS Nur Wahid. Tapi ka dieuna fazuruha
woi urang pasar Kemis ziarah bae lah maka ziarah wae sira kabeh ing kubur rawahu muslimun ngariwayatkeun ing hadis sahih Imam Muslim zada Tirmizi usmuhi sapa Imam Tirmizi fa innaha tudzakkirul akhirah maka satuhuna ziaratul kubur ikum nyalingi ziaratul kubur ing akhirat bahkan zada muhi sapa Ibnu Majah an hadis Ibnu Mas'ud saking hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ganilar bendu sapa Allah anhu saking Ibnu Mas'ud ing lafal wa tuzahidu fid dunya lan nazuhudkeun ya ziaratul kubur ing dalam mun dicaritakeun melalui usul fikih panjang ieu nu sok dipake contoh kuntu nahaitukum mimiti Kangjeng Nabi nyegah ka urang kabehan tina ngaziarahan kubur harita di zaman sahabat lantaran harita masa-masa anyar datangna Islam jelema masih keneh ngabanggakeun bangsa benda-benda kakarak caroplok tina urusan perbendaan permaterian diarahkeun ku Kangjeng Nabi ke arah anu asli barang geus rada kararua tara menta ka kubur nita deui Kangjeng Nabi pazuruhan maka zararah maraneh kabeh ka kubur. Jadi lamun macana sapotong cara Muhammadiyah kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur atuh ulah zara tapi macana ulah sapotong boro-boro maca disapotong masare jeung pamajikan disapotong mal beres jadi kudu tuntas pazuha teh gitu ya. Rawahu Muslimun cek Imam Tirmizi ziarah kubur eta aya implik indikasina istimewa tuzakkirul akhirah jadi ngelingan ke akhirat mentak pemimpin-pemimpin ziarah ulah sok haju hegera menta naon ulah sok itu sok eta kos itu tulis bae cenah maksud pemimpin ziarahna ondo segala itu tulis bae tulis engke direkeskeun waduh kos dues wau bae dilaporkeun sakiana geus bisaeun meureun nya ngalaporkeunana ulah sok kitu ziarah teh dulur kabehan urang ziarah ka kuburan urang ge bakal pae kos ahli kubur nuta tadina predikat urang aya loba implik-implikna dimimiti camat lurah kemudian kabelah dia nama aya anu gubernur presiden aya anu boga predikat mimiti dina keberhasilan belajar dokter Andes BA MBA non MBA nyaho segala macem-macem nah, doktor segala macam-macam nah geus pae ngajepak bae orang teh bakal pararae jadi urang ziarah nginget-nginget bahwa urangnya bakal pae sing ade kudu kitu tah nambahan deui bahwa ziarah kubur teh beuki ngazuhudkeun kana dunya tambah ya geus bae wah boro-boro mobil ieu itu kuncina ge di bawah lah geus bae urang sacukup-cukupna bae hirup eta geus ulah sok moyah mungpang meungpeung ulah pokona mah asal urang deuk ka mamana aya jang dahar jang kolesterol kitu bae geus pokona mah mun perlu mobil atuh kumaha diperlukeunana deukeut apan sabae rada jauh Innova jauh napisan matu Mercy oh masalah geus jadi zuhud kana dunia blow on jadi karari jadi alhamdulillah ya minggu ye urang dihadiran ku Ma'ruf Amin
jadi mui minggu ieu ngaji coba minggu hareup ngaji teu moal jodoh jadi mampir ka dieu di jam 8 ngaji di dieu nya di jero nya di luar jelas nya milu ngaji di dieu hayang neuleuh boga maksud ka jeung kumaha ge nu jelas mah ziarah kubur tuzahidu fid dunya bakal ngazuhudkeun kana dunya kos kitu teh kukula dikabari diceritakeun bakal ke ngaji bener bahkan ke mah bung jenggot ge ngaji siap marawa ketrek Masya Allah dari asananya na pertama kadien ke bakal nanya nama la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah aduh Masya Allah bakal kul huwallahu ahad kebelah ditunang kenyana lantaran di dia loba awewe ke bakalna buta heula terangnya dunia kos gitulah ke bakal datang sararia bahkan presiden dia datang ke dia presiden SBY datang ke dia ngaji coba kurang beres sapinah baca dah aduh ya rame dunia setungtung ngaji itu sama bodo-boro-boronya nu Islam nu Muslim Kristen gedung kemari lu ngaji ka dia loba Buddha mari lu ngaji ka dia loba alhamdulillah hasil tina pengajianna geus sababaraha Kristen anu asup Islam sababaraha Buddha asup Islam anyar keneh gegeran bae nyana ka dieu hayang di syahadatan begitu ditanya kukula bagaimana ini sasakalanya apa itu sasakala aduh pinteran aing jeung sia-sia teh nyawa sasakala jadi di nasional ke tata sasakala teh itu jadi seri oh Pak Kiai saya ikut ngaji terus ke sini udah beberapa minggu terus saya mendengarkan pengajian pakai di mana ngedengerinnya pertama di mobil aja pakai radio kemudian kedua kali turun deket tukang sate Pak Kiai nyinggung tukang sate saya ada di situ akhirnya saya pindah ke tukang uduk yo tukang kene tomato tapi gugula ditanya itu di dekat tukang sate ada siapa iya ada Pak Anu kanya hoan sia kuai dia nyaho tak kula nu di tukang sate tinyana kula kaget nyana laporan ka kula kabelah dina asup isa masyaallah bahkan nu di ieu mah perumahan boga perusahaan isi ulang eta mah suamina istrina anakna dua asup Islam kabeh awalna ka dieu ngaji nyana awalna ngaji asup Islam terus eta teh geus loba mentak boro-boro atuh ieu deui presiden Rhoma Irama atuh ngaji ieu salah sanu nyawa nyana bener niatna anu dari ukdi can puguh bener niatna oh cenah ieu mah kiai cenah narima ieu atuh tenang bae udah asal dek pilpres we ge mong kararieu kabeh ge pilkada pilgub pilpres atuh kararieu kabeh ge sing soloyong jelema teh anu boga maksud hayang didukung atuh urang sebagai rakyat yang ngadukung nu penting aya duitan kabeh kana raka kabehan lah Masya Allah nu jelas memang kieu lah naon gitu karena pesta demokrasi di urang bisa-bisa sing sulusup bahkan dina pilpres nu ieu mah sigana kiai teh hudang bakal kiai teh hudang
lain lalagaan sebab kitu aya nu deuk diperjuangkeun ku kiai sebab lamun presiden kieu-kieu bae kan teu beres jadi kudu nu diperjuangkeunana presidenna anu anti miras anti zina anti pornografi wah iya udah mengarah ke Bung Jenggot lah aduh Gusti Allah sing harade kaharepna sing harade lantaran geus-geus ge kos garar itu nyungsep di pondok tinggal pondok majelis tinggal majelis ambalaya duit teu sabaraha kegiatan ngaji eureun contoh geus loba jasa sing hade entek ceuk lagi kula mah titip teh artina sok dukung ngedukung asal nu loba duit kan teu beres DBG emang musim teu beres ya Allah tetep gak bawa bae aja orang sebagai bangsa tanggung jawab negara tuh aya di urang batur anu deuk siap jadi pamimpinna ya urang siap anu ngadukungna lamun urang cicing bae ya Kristen naik kitu kan kafir naik ye atuh daripada kafir naik mendingan rombongan urang nu naik mulai geus jahe oge nya ka pancing geus mulai bener oge kieu atuh parangsaan geus sabaraha lila negara urang pake lelecehan sugan we ku ayeuna didukung ku kiai mah bala lener tah mulai bener oge asal geus heheuna kitu bae lain deui tah mah hehe bangsa anak Semar tah mah tulah sambarang urang ge kudu milu partai naon gitu ngaramekeun geus acak-acakan makan urang-urang keneh urang siap kan calon nu bener urang siap menuju kebenaran atuh kudu dijieun cenah partai nu geus aya disadiakeun jang kiai mah tenang naon cenah kiai Golkar nyaho nyungsep bae sia tuh jah ada dikitu cenah kiai emang kos gitu lalakon negara mah geus satungtung urang hirup urang ge kabawa nu mana tuh nu hebat mah nu usim kos karitu hate tetep ka Allah disebut ortodok jenting ke di akhirat nu di ortodok anu ngadadahan dadah modern dadah camat dadah Bupati Jeki dadah SBY tah yang dirantai si dadah tembungan sahabat di dunia salamet ke diri orang lebih mantap make pertimbangan syariat ya urang zarah bae ka kubur bandingan ge jarah ka kubur teu kudu babacaan angsongkeun awak urang ka kuburan langsung urang depak di kuburan cicing di kuburan ulah loba omong geus haripan ku urang kuburan sugan aya batu koclak saminggu urang cicing di kuburan batu koclak teuh datang hulu sia nu koclak lain kitu zarah mah nu tadi teh Gusti abdi aya di hareupeun kuburan aya di hareupeun abdi supageto abdi je bakal ngajepat sara anu ku abdi dizarahan nu dizarahan ieu mah min jumlati waliin min aulia Allah min jumlati sholihin geus jelas tapak-tapakna tanda kasolihinanana loba nuzara abdi memeureun boro-boro batur nuzara anak kecan pugu zara Gusti keun bae teh mah urusan nuzara rahmalah sapira nuzara nu jelas mah diri abdi jeung Gusti hampura abdi isuk pageto abdi bakal ngejepak kos kieu teu kudu babacaan geus bae nginget-nginget ke akhirat tudzakirul akhirah nomor kedua aja Gusti orenganan
dialantarkan ke kuburan teh make mobil make kapal nu jauh mah dan lain sebagainya baralik deui orenganan boro-borona naon samak pandan ge balik nu ilu jeung abdi dunia hanya poe. Nah didinya geus abdi mah teu hayang bogana naon Gusti geus moal nambah deui hotel geus boga di Jakarta. Perumahan jangan dihitung ku abdi imah teh aya 5 di Bandung aya di Jakarta aya di BSD aya geus teu hayang abdi mah zuhud zuhud kos kitu malah yang meuli sepatu deui geus loba sepatu malah hayang Gusti moal kawin deui abdi mah can aya geus opat nya zuhud kos kitu zuhud goblok beureun mun zuhud mah kieu Gusti salila ieu abdi geus popoharaan dina dunia nu ieu mah ku abdi deg-deg kagustikeun pake ngabangun masjid pake ngabangun majlis pondok pesantren geus moal abdi mah ieu mah usaha bae tapi jang lingilai kalimatillah keur berjalan mangga Gusti nyanggakeun teu resep abdi mah geus aya sagala pamajikan abdi opat 3 deg dibikeun ku abdi kasaha nu hayang mangga bari dek dibiayaan ku abdi wah mantap jasa tamata panggil babaturanana Ded aing ieu ku ari geus deukeut ka hareup aju pamajikan aing lah ku aing dek dirampingkeun aing boga opat ku aing dek dibikeun tak kasihan nu mana nu kolot umur sabaraha bejana mah 65 mah aya aju geus aing mah geus deuk 3 bae ke di mana hayang nambah deui ka Parawan tolol nu kolot dibikeun ka batur nu geus lambeng deui nyana hayang anu keker deui zuhud jurig bogos artina zuhud teh jadi kurang resep kana dunia nu eueuh ulah diteangan nu aya bikeunan eta zuhud supaya kadang ikut jeli nu aya bike dan nu eueuh ulah diteangan payet zuhud payet debatak pangkat jelema anu menuju wusul ilallah zahid wong kang zuhud wong kang ora demen ing dunia wong kang tapa saking dunia tapa teu dahar teu nginu mah gampang loba nu bisaeun budak letik ge bisa budak ge bisa tapi tapa ulah resep dunia ieu anu dibutuhkeun teh ku Gusti Allah baik dek jadi naon-naon ge asal tapa calon DPR abdi mah dek ngelola dek ngabangun bangsa jeung negara tanpa resep kana dunia mantap abdi dek jadi bupati dek uras urus tapi abdi dapat resep kana dunia abdi dek jadi presiden pokokna mah dek dibejakeun keayaan negara kerusakan negara APBD na dek dibejakeun segala rupana jeung deui hasil-hasil negara dek dibejakeun disalurkeun ka anu anuna geus teu hayang sama sakali tah nu dibutuhkeun ku urang presiden bos kitu bila perlu besi kakurangan jangan bangun tuh harta aib beakeun ku sia asal gantian ku sia jararahu jasa Gusti Allah lamun urang nyaritakeun soal dunia inget ka Kangjeng Nabi ngeri lah dunia mah ka'abiri sabil atawa persis kos jelema anu musafir kemudian sumagola kailulah tahta syajaratin hees cenah handapeun tangkal kayu kemudian sumagoma hudang roha berangkat tanpa dideuleu deui tatangkal kayu teh dunia kos kitu percis kos jelema berangkat kemudian di tengah-tengah jalan nyana ngiuhan di tangkal kayu geus hudang tina sarena nyana berangkat deui menuju tujuan utama tangkal kayu nu pake ngiuhan geus teu dideuleu-deuleu deui tah dunia teh kos kitu percis kos iiuh bae engke ditinggalkeun ku urang
Telilah hanya mampir istirahat berangkat deh urang ge kuari ti alam arwah mampir ke dunia terus berangkat ke alam barzah ditinggalkeun moal kebal tak sering-sering sarah orang ke kuburan merenung urang bakal jadi ahli kubur di jero kubur bakal aya batur urang nu ngabaturan ka urang adalah amal-amal urang dongengna nu ngabaturan ka urang adalah mobil pabrik yang saja bana hanya nu diselapkeun ke masjid majelis taklim pondok pesantren yatim piatu etala sanajan dunia eta rusak goreng fana tetapi dipakai eta manfaat. Jadi Kangjeng Nabi kajelasan menitah ziarah teh awalna ngalarang kemudian ujung-ujung nanita ke urang bahasna nya wallahu a'lam.